hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Hatta goyah sehingga Allah ngajelaskeun ka kaum kana pagawean-pagawean anu kudu dijaga merupakan larangan-larangan. Lamun larangan-larangan ana dijaga sehingga dipake kasieun teu dilaksanakeun geus titik Allah moal kudu nyasarkeun. Tapi lamun larangan ana dirumpak dipake kasieun ieu cek Gusti Allah diberenya hong geus ya ku aing dijelaskeun geus melalui Rasul aing. Tapi siap tetap kasieun di dieu ku aing bakal ditegur make lisan Rasul aing. Ketika Rasul geus teu didenge kuari langsung ti aing awas ya ku aing teguran ku Gusti Allah. Ieu ayat Masya Allah. Lamun ieu larangan teh geus dipake kasieun, lamun ieu paraman teh geus ting ningali dilaksanakeun bae anu tatadina hatta yubayyina lahum ma yattaqun kudu dipake kasieun fala yattaqu teu sieunun nyana. Lamun teu sieunun awas fayastahiqul idlal ngahak kana disasarkeun sia. Jadi kesimpulan nama ayat ieu teh lain letik-letik ayat adalu dalilin ala annal ma'asya idza tukibat titik lete dina permaksiatan hatta yubayyina lahum ma yattaqun permaksiatan larangan awas. Sedengkeun urang sebagai umat muslimin teh kudu boga kayakinan setiap syariat eta adalah aya kebagusan mutlak ti Gusti Allah. Di jerona taat, setiap ngalaksanakeun taat pasti didinya aya kamaslahatan jeung aya rahmat. Eta pasti. Sakali deui setiap ngalaksanakeun taat sebagai perintah jerona aya kamaslahatan jeung aya rahmat. Pasti. Sabalikna ketika ngalaksanakeun pelanggaran-pelanggaranana maksiat ngaranna di jerona aya kamafsadatan jeung kamadaratan. Eta pasti. Nanti di dia hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Sehingga Allah ngajelaskeun naon anu kudu dilarang haju kumanehanana teu dilingseuk terus bae dilaksanakeun. Ieulah payastahiqul idlal. Wari paharaman-paharaman di negara urang khususna umumna di dunia nu ngaran mabok geus lain rahasia deui ku ari mah ai bir bintang mata mah geus dianggap minuman biasa, mensen mah geus dianggap minuman biasa, vodka mah bisa lah tah mah geus minuman biasa nu aing teh nyaho nu sia osok teh ambalayah keneh minuman. Ganja mata manggis dianggap biasa ku ari mah nu ngaran ekstasi, nu ngaran yuriaib, dumolib dan lain sebagainya nu sial maleuwih nyaho tibatan aing. Tuh, ieu kos kararitu. Tuh, geus lain masyarakat biasa bae, pejabat mararake, polisi mararake. Sambarangan cenah ieu teh sambarangan. Polisina nu datang minta cai ka kula. Naon dia Pak? Aduh cenah pagi mohon doakan saya, ini saya udah keranjingan.
keranjingan apa Pak? Ini. Wah didoakeun cager sih alhamdulillah. Itu kene tentara loba. Nah aya masyarakat mah di mata urang geus ambalaya wari mah. Kabari bae di Banten menang sabaraha kintal urang teh. Tonan. Aduh, mudah-mudahan bisa terjual urang kabere alhamdulillah. Tonan. Gusti Allah nu agung. Nungaran gelek, nungaran gajah di urang teh subur dan lain lalagan lain di Aceh wae, di Garut ge ganja ambalaya, di Bandung teh ganja ambalaya. Wallahu alam, ku Allah diberi kesuburan seperti eta. Urang nyaritakeun ganja teu kudu di Aceh, di Garut, di Gunung Garut emang kumaha kitu ganja. Mantap pangheulana marabok urang Garut. Ye, eta mah kumaha kitu Bandung. Eta teh ambalaya ganja kudu dibejakeun. Beureun kieu jualan loba omong sia. Geus puguh di Aceh, geus puguh di Kalimantan. Wah, liar. Dah, ikan makanan-makanan haram. Nu mantak diayakeun ku Gusti Allah. Ieu jang cobaan, coba bangsa Indonesia. Hari kitu mah dikirim ti Cina ti RRC eta mah geus teu aneh, ieu mah dijadikeun coba sia kuatan teu. Ongkos kiai apik jasa anti speaker. Boga tatangga make speaker. Maksudnya eta dicoba ku Gusti Allah sikap sia kumaha deuk ka Allah teh ku nafsu apa ku rendah diri. Urang jadi kiai kurang kumaha gitu celek bae anu nanggap orkes di dinya. Lah 15 meter ti imah kiai masyaallah. Cek kiai teh kabeneran ieu mah ye. Aing teh kudu ka ditu di jandela ge kadeuleu tah mah deureus coba kiaina bagus. Sial teh kiai tolol. Oh, rupa-rupa cobaan teh. Rupa-rupa. Urang dicoba teh ku kalakuan urang sorangan. Di diri urang. Naon anu terjadi teh di diri urang teh awal-awalna kuaceun ku kumaha urang nu melak, urang nu nuai. Ya. Nah naon anu terjadi segala rupa teh di awak urang aya asli nama. Nu mentak ulah hese-hese nyalahkeun ka batur ulah nyalahkeun ka awak urang sorangan. Naon nu terjadi aya di awak urang ulah nyalahkeun batur. Introspeksi lalaudan balik ke deui lamun taat mengandung maslahat jeung rahmat lamun maksiat mengandung mafsadat jeung darurat kamadaratan. Nah timbul ekonomi tersendat-sendat ayeuna ieu teh akibat permaksiatan. Timbul angin-angin beliun eta teh akibat permaksiatan. Timbul banjir secara kasat mata mah Jakarta banjir teh ieu teh kiriman ti Bogor, kiriman ti daerah luar. Haju jalan China teu merenah-merenah secara lahiriah seperti eta asli nama maksiat. Jageuninganan tuh dirangkas kurang kumaha jalan China nya handap nya bagus nya gede deui tapi banjir ka darat-darat datang ka hese nyaritakeun anak China timbul ti mana nu bisa nyarita wallahu a'lam cobaan Allah gempa bumi datang ka pindah kapan kamari ieu urang nyaksikeun bumi teh dioyak-oyak ku Gusti Allah pindah datang ka sakilo maha kawasa Allah. Lamun baheula zaman Kangjeng Nabi Lut dibalikeun nu handap jadi di luhur nu luhur jadi di handap. Allah karim maha kawasa Allah. Di urang mah pindah doang kamari di mana? Palu. Pindah teh sakilometer. Aceh nu teu eureun-eureun. Ditegoran ku Allah unggal kota Yogyakarta sabaraha kali. Maksudna zaharal fasadu fil barri wal bahr. Maka sabat aini nas. Ieu teh loba kamamsadatan. Siksa. Ieu teh ku ulah leungeun manusia aslina permaksiatan. Teguran ti Gusti Allah supaya nyana luluh kembali ka Allah. Seputar corona eueuh bae nu nyebut-nyebut asma Allah. Urang perhatikeun coba pemerintah mana anu kembali ka Allah eueuh. Ngadengekeun kiai-kiai di luhur coba mana anu nasehatna ka Allah tabak deuk diijabah deuk teu ku Allah tapi coba atuh bawa ka Allah. Wallahu alam bisa nu ngomong Allah. Deuk kumaha di Indonesia?
mayoritas Islam tapi ieu nu mawa ka Allah padahal mah ieu kan jelas tah hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Lamun urang dijujut mah ieu teh corona teh tadina mandek lalagaan dek jualan vaksin tapi ternyata orang jadi bebeneran nyana naga bingung ieu teh tentang virus corona teh. Gas, kamu dijujut di awal-awal mah teh panjang cerita sebab setahun sebelum corona Afrika geus kabahas. Tahun lagi akan ada corona. Cina sorangan geus kabahas. Nanti akan ada corona. Amerika geus kabahas. Yaman geus kabahas. Berarti kan lalagaan. Jeung geus aya bukuna ku ari mah jelas. Kitabna geus jelas aya tak setahun. Samemeh corona geus dibahas tentang aya corona. Ngaran corona na ge teu corona geus dijelaskeun. Oh, berarti kan ieu mah aya unsur-unsur, guys. Mun dibawa ku urang ka politik jadi panjang, tapi awalna heula. Awalna kan hiburan di Wuhan. Hiburan tina barang-barang nu haram teh geus teu dianggap atuh komunis ieu. Tapi di jero hiburan di dinya ternyata loba umat Islam nu kabawa-bawa. Oh, terus diunggal negara. Hiburan teh nu ngaran narkoba. Geus puguh perzinahan, Masya Allah luar biasa. Nu aslina jasa mah maling di negara korupsi ngaranna. Urang mah dongeng doang teh nyaho cara malingna jeung sanu malingna mah teu nyaho ngan beja. Beja sakadar beja doang tuh. Teu nyaho urang mah sanu korupsina jeung nu kumaha cara teu nyaho bae pokona mah sama sakali kajeut. Ngeun ieu teh akibat tina korupsi, akibat tina mabok, akibat tina zina, akibat tina judi, akibat tina bohong ku Allah deuk diidlalkeun, disasarkeun. Disasarkeun teh melalui siksaan-siksaan. Ieu lapasan ngaranna. Kerusakan-kerusakan nu ditimbulkeun tina permaksiatan, tanu mantak capek ulama teh dakwah teh ieu teh sieun besi turun siksa Allah. Dulur sing hade ulah zararina lantaran besi engke wabana nu zinah nama saurang dua urang tapi Allah nurunkeun siksana ka kade ulah mararabok nu mabok nama saurang dua urang tilu urang tangkap ku polisi ka ditu aju nego jeung polisi bisa 30 juta untung be polisi kan eta kan tambah deui wabahna. Lain diamankeun, lain ditangkap, lain disel sesuai jeung aturanana, nego nya na kan tambah urusan narkobana, urusan suap menyuapna. Ieu mah di ditu di negara batur, di negara urang mah. Maksudna ieu mah dina kitu tah. Seperti eta. Encan kasus-kasus anu lain. Kasus-kasus anu lain saling sogok menyogok hakim. Di dunia mah nyana nyeun meuli mobil mewah, nyeun imah mewah. Mbak, emang sakolana jangkos kitu atuh bangga bae keur carita bae, atuh mangga bae emang dunia ada kos karan itu. Nyana eta keur diidlalkeun ku Allah, cara ngaidlalkeun Allah seperti eta. Engke wabahna ka keluarga jeung ka kabeh. Disasarkeun ku Gusti Allah. Penyasaran Gusti Allah teh ieu teh imma perorangan, wa imma keluarga, wa imma kabehan. Kuari teh urang keur dibere wabah kabehan. Aya jeung eueuhna ulah sok dicaritakeun nu penting mah lockdown. Kabehan. Ih, mun sok nyaritakeun aya apa geus lockdown. Ih, sakedeung deui mah download. Itu masalah. Sampaikan ke sekolah libur, kantor libur, pabrik-pabrik nararutuk kabeh. Tuh ekspor impor kuari tersendat-sendat pereheulanan. Kabeh nagara ieu teh kuari keur marandag perekonomianana. Sedengkeun urang boga perusahaan anu nyokot di bank terus bae kapan eta teh unggal poe na mah bunga sedengkeun perusahaan urang mandeg di dinya. Deuk teu mawa dadung kumaha. Mantak di bawah bae ge dadung sia kemana dah nyaho. Mana tihang nu pendek. Enggal yang bunuh diri cak kieu teh. Atuh jangan tihang nu pendek kabeh ulah pae goblok nih coba. Teu kumaha ieu negara ieu coba.
Alhamdulillah 5 bulan dekat tukang teh kamu ceritakeun kula geus boga kontrakan sabaraha nu itu tuh 100 anu itu nu adi 50 dibat lah geus jag bekal ibadah plek bae ku ari lockdown nu ngareusianana eueuh barali ka ditu eta kan listrik kudu dibayar cai kudu dibayar eta ge sarua ku ari geus bawa tambang bae nya aya nu tos geusian warung lu bawa jasuk warung geus pararingu alhamdulillahirabbil alamin ambalaya ku ari warung meuli eueuh ku ari naon kumaha teu deuk meuli aya ge nu daratang hutang aya teu dibere badi urusanna beuteung aya dibere panjana ngahutang deuk iraha mayarna geus 2 bulan ngahutang bae bebejan aja deuk balik baal ka dede aduh aing ulah ngadenge ke ceuli aing utang numpuk tulisanana aya nyana deuk balik ka Jogja ka Jawa Timur moal balik deui ka dieu lain urusan balik jeung henteu na ieu hutang kumaha praknya bebeja boro-boro mayar hutang nginjem heula jang ongkos goblok sia aing pencet bae ku sia ieu ya Allah keur diidlal wa Allah keur diputer ya Allah ya Rabb masyaallah kan nu ngawarung seperti eta ngojek anu tadina alhamdulillahirabbil alamin jeung bekal-bekal bae kuari kan ngojek teh kudu ongkos mobil truk nyana di motor itu di tukang make eta jadi make tali jadi ku jauh-jauh puyeng cek tukang ojek teu bisa kahiji eureun ngojekna eureun ngojekna kieu we babajikanana pandahar mah kudu terus dahar kudu terus ngojek teu meunang serariweuh keur diputerkeun ku Gusti Allah hayu sia tukang ojek Grab jeung sajabana mararacet kabeh warung mararacet kabeh terus kontrakan gitu keneh PHK nambah deui terus bae anu boga perusahaan saya teh kuari teh tinggal mayaran bunga na bae pabrik nama teu jalan perusahaan nama teu jalan geus ngalalamun bae diputerkeun ku Gusti Allah akibat tina maksiat tadina sumberna mun hayang nyawa permaksiatan sumberna permaksiatan corona nama ti Wuhan ti Cina kunaon haju ambalayah ka negara urang di ambalayahkeun ku Gusti Allah deuk aya deuk wallahu alam nu jelas kan kajadianna seperti eta taraweh lockdown ieu akibat maksiat tadi ka taraweh aya diteruskeun bae taraweh teu maraca Fatihah tarawehna jadi culak cilik bae beusi polisi terus naonan Jumat itu kene geus puguh nu boga masjid dan sisi jalan mah geus dikunci bae dikunci geus masyaallah bombokna ge kuncina walade urang ge neuleuh masjid dikunci sakumaha gudang kunci tapi ai pintu tukangna mah henteu pintu hareup dikunci walade gitu make hordeng gitu ai lawang tukangna mah henteu araseup je mah pos dongeng cek urang ge pokoknya di Indonesia masih akal-akalan mau beres bajan gue kumaha ge tapi lamun single blug mah di belah aja plak belah aja tak cikupat plak tuh karak sadar sorangan iya mah corona di belah aja selidi kan itu mana aya ya sepatan sedang zona merah putih bendera tamu bedak nah iya keur carita alal hak wake kemana kejadian ya beneran bener sama corona datang ke rumah sakit paeh cek keluargana taman napas di imahna ge geus tereh beak kabeneran datang ke rumah sakit paeh ulah laju corona wallahu alam seperti eta kejadianana ulah loba omong nah nu jelas mah kan ieu kan siksa ieu keur carita siksa deuk aya deuk eueuh wallahu alam tapi kan tersiksa urang tersiksa batin tersiksa perasaan tersiksa situasi dan lain-lain sebagainya nang saha tak ikir carita idlal tibana sumberna maksiat lillahi ta'ala eta aslina seperti eta maksiat lamun urang nyaritakeun rangkaian maksiat kuari ti luhur datang ka handap geus marasiat kabeh geus teu daek ngadengekeun petuah-petuah Allah
geus teu daek-daekeun petuah-petuah kitu ulama anu meunang ngabongkar tina ayat geus asa aing bae kabehan ge geus dieu diharam-haram ge terus bae nyulucus kumaha aing bae iya akibatna geus teu gadege ucapan kiai geus teu gadege petuah-petuah ieu mah kudu langsung cak Allah ku aing angin sugan sadar nu mantak sadaerah bae coba dibeliunkeun supaya kadele ku kabeh beak di Bandung ku angin abe urang Tangerang urang Serang boga pikiran woi di Bandung beak ku angin beliun yuk urang tararobat tah maksud Allah teh supaya kembali ke Allah kadenge ku urang woi banjir dirangkas betung wah eta di mana caida ditanyakeun ka urang ditu wallahu alam jati lokos kitu tadi nama tanyakeun deui nu jelas-jelas da cenah aya tidinya teh sumberna cenah tidinya nu jelas mah siksa ieu teh buak kabeh ka ditu supaya kadele ku urang Tangerang supaya kadele ku urang Sukabumi supaya kadele ku urang Bandung jeung santero naon sih teh bisa disiksa kitu ku Gusti Allah maksiat yu urang balik atuh ka Gusti Allah urang eureun maksiat maksudna supaya teguran ti Gusti Allah eta keur carita lokal ya gempa ya angin ya banjir kuari urang ieu teh internasional wabah corona mantak naonna tuh urang barali ka Gusti Allah taubatan geus ka Gusti ayo sabisa-bisa jaba bacaanna mah eta-eta keneh mun tayang nama ka Gusti Allah teu kudu segala rupa hayu bae geus bisa nu bisa auzu bi kalimatillahi tammati min syarri khalq mah nek bisa bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa samil al mangga nek bisa auzubillahi minasyaitonir rajim atuh diganti bae kurang auzubillahi minal corona atuh mangga atuh sarua bae sarua ente tadi auzubillah kan ngalingun abdi ka Gusti Allah minasyaitonir rajim ku ari mah minal coronail azim itu masalah atuh babari bae doa mah teu bisa cenah bahasa Arab bahasa urang bae geus ya Allah ya Rabbi ngalindung abdi tina panyakit koron tasdikeun koron bahasa Sunda meuleuy babari ongkoh geus kanyahoan ieu Gusti corona teh jelas-jelasan cenah bejana ieu teh bakal dibere saurang genep 100.000 alhamdulillah ya Rabbi ngadoa bae geus ka Gusti Allah mudah-mudahan bupati dibukakeun hatena mudah-mudahan gubernur dibukakeun hatena ya ieu abdi teh ngojek henteu ngawarung henteu ai dahar makan kudu terus bae mah nya abdi kudu datang ka imah gubernur mah mudah-mudahan bae gubernur dibere solih dibere soleh atuh tinggal kitu bae ngadoa terus soleh hese ngadoana dihareupeun imah gubernur tah hatta yubayyina lahum ma yattaqun moal pati-pati Gusti Allah nyasarkeun ka kaum sabada Allah nuduhkeun melalui Islam sehingga ditingali ku Gusti Allah pelaksanaan Islamna dijelaskeun ku Gusti Allah mana perintah mana larangan ketika Gusti Allah nyaritakeun taat di dinya teh mengandung rahmat mengandung maslahat ketika Allah nyaritakeun larangan ya deh paharaman permaksiatan hatta yubayyina lahum ma yattaqun deudeuh datang ka mandannya sieuna sehingga dijaga ku sieun mah ai praktek apa lah ya taku teu boga kasieun atuh paya tahiqul idlal atuh ngaha kana disasarkeun carana ialah ditegur langsung ku Gusti Allah melalui pasad setiap larangan eta adalah mengandung maksiat jerona ai maksiat eta teh mengandung karusakan geus atuh karusakan teh timbul tidak permaksiatan lanjutkeun geura maksiat ku ari nagara lanjutkeun ti mimiti luhur didayeuh pikeun ka handap terus maksiat masyarakat pedagang terus maksiat petani terus maksiat kiai santri terus maksiat corona ieu bakal datang deui wabah anu leuwih dahsyat tibatan teguran seperti ieu mantak careurik we ahli-ahli Allah teu gabeuting teh ya Allah ya Rabbi ngaleungis kadenge ku pamajikan kaji kok ceurik hayang naon
Oh sial. Ganti yang jadikan wabah. Caririk teh iya sieun. Ketika wabah, ketika tahun datang, teu kembali ka Gusti Allah akibat tina maksiatna dilanjut. Eueuh corona ieu bakal timbul corona nu lain. Bakal timbul wabah nu lain. Ieu nu dipake kasihan ku ahli-ahli Allah teh ya Allah ya Rabb. Nu ayeuna mah geus alhamdulillah lah seperti ieu geus terkuras segala rupa pake corona. Dana desa bae ge anu jang pembangunan desa dipake ka corona. Bahkan segala rupa jang corona kabeh. Loyogna duit corona ka mana? Ulah nyaho sia mah penting mah ka coronakeun we heulanan. Heuh geus atuh kos kitu mah. Nah ieu geus dara-dara sakieu mah. Tapi kan ieu lamun teu kembali ka Gusti Allah, ieu bakal tidak menutup kemungkinan datang deui wabah nu anyar. Kuari ge di Cina geus aya deui nu anyar. Tuh di Amerika ge geus aya deui nu anyar. Encan geunggleung di Spanyol ge geus aya deui nu anyar. Dek kumaha coba ya? Sedengkeun geus terkuras danana. Ka WHO, naon meureun teh WHO? Geus aing mah pokona nyaho ge ti sia baheulanan lah. Tah, ieu geus datang deui. Arab anu tadina hanya nu aya di Amerika bae jeung nu aya di Inggris di luar negeri anu kena corona teh kuari mah di Arabna sorangan kena corona. Mekah, Madinah kena corona, mentak tidak menutup kemungkinan tutup ieu teh hajian. Coronana di Arab teh kuari aya. Deuk kumaha coba? Duatak di Indonesia geus rada inggis, bablah teu robah malah menjadi-jadi. Kumaha negorna? Itu kubahan negara tak iya hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Titah babalik ka Gusti Allah eueuh babalik. Ai kudu namakan usim corona teh masjid dibuka istighfar atau di masjid. Kan meureun ngeunaheun ulah terlalu zahir teuing. Eta kan waham ngaranna. Sedengkeun makodo kacak ibnu atau illah. Eueuh hiji perkara anu nuntun ka anjeun anu leuwih bahaya minal wahmi tibatan waham ciptaan-ciptaan. Hanya ciptaan-ciptaan buah bakal kejadian mah tepang gede genena dosa eta. Boro-boro naik jadi wali tambah ibadah ngeudah moal. Iya urang kan diperkirakeun besi secara hati-hati tapi kan eueuh nu ngalaksanakeun istighfar malah ditutupkan istighfar timbul bae suudzon ulah-ulah negara aing negara komunis ya. Asana PKI kan timbul perasaan-perasaan seperti eta kan. Nah, tapi kan alhamdulillah teu di negara ngan timbul suudzon kan lamun geus suudzon atuh kan bahaya jelema. Je. Padahal mah keur ngasa peso jang mencit kotok pajar mencitnya anak kan. Ngaranna suudzon mah kos jelema boga hutang deuk ditagih puguh hansip baris pajar deuk mangkepnya. Hansip baris 1 2 jangan dalam wah iya suudzon mah kitu bae kan kajen kumaha ge. Nah, ieu teh duadak terus we kiai-kiai teh gadoa ya Allah amankeun nagara Gusti amankeun umat Gusti nagara jeung bangsa teh amankeun. Para aulia Allah mah ngadoa teh geus lain jang dirina tapi jang bangsa jeung nagara. Tinggal penting mentang mata teh lain jang dirina mah geus di pikiran ya Allah bangsa ya Allah negara ya Allah umat salametkeun Gusti andai kata aya nu salah pangnoelkeun atuh supaya kembali ya Allah ya Rabb ulah ditambah deui wabah teh ulah ditambah deui lamun teh mah ditambah deui cukup ku corona anu tadi gendek bergerak mamun kamari henteu didoakeun ku para wali-wali Allah ku para ulama geus bergerak ajeun ku kumaha rakyat berbondong-bondong ka imah bupati berbondong-bondong ka imah gubernur tapi kan didoakeun ulah sakadar beteung atuh kajen nyana bae urang neangan bae beteung mah Bang Bara ge teu boga DPR hariru kitu bae atuh heuh komo urang boga pikiran masing-masing atuh tenang bae batak tenang doa para ulama ngadoakeun ulah sampai terjadi. Nah ieu huru-hara cukup heula ulah wakakabehan heula doa heula di samping doa upaya-upaya jelema anu bisa bae heula coba ulah sampaikan ka haju ieu acak-acakan nagara teh NKRI urang teh kan jadi contoh di dunia ieu teh NKRI urang teh dicontoh di dunia. Urang inget ketika aya Belanda datang ke Indonesia
setelah merdeka kula poho ngaranna nyana nanya ieu Bang encan lila kamari-kamari ieu paling heran saya di negara Indonesia keheranan saya di Indonesia ada Islam mayoritas di Indonesia Kristen Katolik Buddha dan agama lain tapi hidup bisa berdampingan orang Amerika orang Belanda geus ngomong kos kitu teu takjub urang ka omongan-omongan para inohong para pakar di luhur kunaon kuari haji urang kuari acak-acakan. Nah, mantak ditahan ulah sampai ke acak-acakan. Nya, patriotisme urang terhadap bangsa jeung negara teh itu supaya benar-benar kudoa bisana. Mantak ditararahan, kamari lamun teu ditahan, RT geus beak 5 meureun. Ya, kuari kuburanna eueuh di mana? RT-na di mana? Tahan ulah ulah kaulan geus bandingan neangan sorangan bae geus kajenderan. Tuh, RT anu geus teu kaluar-luar. Orang mirisan nya. Gitu kene lurah aman di Tangerang mah aman di Serang aman di Pandeglang dengan doa-doa para kiai teu frontal di negara batur lurah aya nu geus ditikem itu kene RT masyaallah urang mah tenang heulanan kalem sapira dahar heulanan kajeun bagian urang kena di dahar ku nyana engke ge beuteungna gendut sorangan pan cenah kiai jadi kos kitu emang kos kitu aing mah tungtung mah ngadoakeun kan itu teu beres bae tah ieu ya, nah iya bak, kuari orang kembali masing-masing dimimitian gara ku orang, mimitian gara ku keluarga orang, mimitian orang ku tetangga orang, mimitian gara ku kabehan, enggeus, kuari istighfar anu loba, masjid atuh cenah merendanan kudu ada carang-carangan bae heulana, nu tadina kamari 2 meter kuari mah atuh sajengkal. Ayo bae ragot. Geus pakai takarrub tadarru urang ka Gusti Allah. Ngeri urang saat corona aya. Urang terlalu zahir waham kajadianana. Encan jelas. Kuari basi ditutup. Istighfar berbarengan bersama-sama. Eueuh. Beuki ngalengis bae ya Allah, ya Rob aya naon ieu teh, naon ieu teh. Nah, tersiksa urang bagian pemikiran. Bagian gitu ngaranna non makanan bagian dan lain-lain supaya timbul suuzon tinggal Noel doang ngejegur sebenarnya tapi tenang iya hebat di Indonesia itu seperti di Amerika makuari bis acak-acak di orang alhamdulillah aman sekali di rumah kurang doang mudah-mudahan negara orang diamankan ditentremkan urangna diberi tenang kembali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Babalik kira-kira ka Gusti Allah. Tobat. Renungkeun geura kurang. Hatta yubayyana lahum ma yattaqun.